Suarana eh. Aya geus eueuh deui wae. Kamari aya keneh hiji. Kamari asa nempoan dua ayam teh aya keneh. Krrr. Krrr. Tuh eueuh deui. Krrr. Krrr. Ah, kudu meuli deui hayam teh. Ngun. Ngun. Nempoan hayam teh kamari. Ngun. Ah, Nempoan hayam teu? Ieu hayam ka mana eueuh? Macan nempo. Maneh nempoan teu kamari? Heuh, ka mana atuh? Kabur meureun. Teangan teh nyaho. Ngan ingon ngan dua deui teh. Mana tak apa lebih mah. Teangan engke bari ulin. Ikian heula ah, rame ieu mah. Kalah sekitu. Kenyang pisan euy. Ieu mah bakal rame pisan. Ya kan ah, gue debragan bakal halus gerak. Tidak tilu. Eh, ah, hiji deui. Tah, baelah. Nih kurang loba ieu teh. Deui ah. Cing lobakeun. Moal jauh teuing ah deket. Ih meni. Deket pisan ah. Lain teu murag. Urang ngarawat euy. Saha anu wani ieu urang pangragoana digarogol. Asik kita euy. Urang adu gambar ah. Kita adu gambar lah jeung urang lah. Bunga bae mah gambarna ge boga saeutik san eleh. Nah ge nganjuk mun eleh mah. Bung. Buru atuh lah, urang ieu hayang adu pisan. Ieu mah saeutik gambarna nih. Baik mun eleh nganjuk ka urang. Maneh mending geus agul, bawa meunang bawa henteu nih saaing buat yang abi meunang. Sok buru lah aya kawani mah. Sok bae. Sok Wani urang kumaha pesan kabeh lah. Entong atuh nih, entong kabeh. Saeutik-saeutik ah nih. Ngetere. Setengah heula sok, pasang sabaraha? Sok we kumaha eta? 10 heula. Sok. Buru lah pasang 10. Sok, 10. Nanaonan? Gepokan ah. Yuk, gepokan bae bisa be mah. Sok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tah. Lokot lok ah, lokot lok ah. Panggedena. Panggedena ka hiji. Langsung lah main. Heula atuh meni. Cicing ulah kamilih abi heula. Tah, daten abi mah gede. Salapan. Mana? Nah, Genep we salapan. mian saing. Tuh udah Salapan. genep pelong atuh. Sok balikeun salapan. Ah, udah mun dibalikeun kieu salapan teh udah genep. Ah, sok atuh main teh lah. Heuh. Alhamdulillah yang lain Ci. Eh, kayaknya. Pok. Eh, loba euy. Ikutkeun, Pak. Kela tuh ngalici. Naon itu gitu? Oh, dah gue sih ngalici. Ya siap tuh. Tuh, menang dua. Ya dah bima bisa. Ah, ah, gila, ah, ah. Nih, eta mah melentung pisan nih, embung ah. Oh. Naon itu gitu deui licik. Eh, nama bunga kaci bieu mah kan ulengan. Ieu naon da geus meunang. Itu abi mah aya Henteu eta mah kurang di ieu. Nih amit-amit nih. Nadi hayang yang meunang nanti kitu. Naon atuh dari itu. 05. Awas atuh tong halangan. Oh. Ah, bisa. Udah sabar. Ane mian masih ulin jeung awewe biasana ge jeung si Kuyung. Si Uyung naik nama jeung batur. Jadi urang teh sedih. Ah, eta mana ge ulik sorangan. Daun garing di belum hasut. Kabeh mah eueuh nu resep. Telur telur ulat ulat kepompong kupu kupu kasihan delu. Meni ka abi teh. Teh. Buru atuh deui ta geus masang ta 10. Naon atuh gepokan keneh? Gemparan lah. Sok, 2 5 genep 7 8 9 10. Tah. Di ah kurang ah. Nih tong tong iya nih tong curang. Oh. Kira ah rek naon-naon. Buru atuh deui. Iya, bener. Sabaraha? Chicken. 2 4 eung. Sugan teh harupna. Tuh we. Yakin ah. Ah, eueuh. Kela mimiti. Meni anggar ani. Beuh. Tong kitu-kitu teuing atuh da hese. Ge urang kitu. Ah, engka bisa. Ah, ieu mah babari sakieu deui mah. Nih kela ani tong kitukeun. Licik bege maneh kieu. Teu we. So. Mian, aneh nih pisan-pisan. Menang loba. Teu bikin ka amuradul kanu beungeut abi. Sok geura imah bakal beunang ku maneh kabeh, tinggal saeutik deui tuh. Heeh, atuh urang mah da jawara di Garogol. Abieun ani tuh saeutik deui parage. Sok lah. Sok, bismillahirrahmanirrahim. Ma, jangan. Ieu teh mangkok. Karek-kerek nyang emak teh. Nang karek nih, lapar abi. Tungguan atuh nyang heula emak teh. Kok nyiru dengan sebutut di emak teh. Ayam nyiru, nganyuk. Tapi nyang heula mana? Nyiru naon? Teangan hayam. Hah? Teangan hayam. Ini teh apa? Da emak da kan sapopoe di dinya. Emak teh kudu cicing wae di dieu. Teangan ke bari ulin. Ah, oke. Si anu. Nah. Ke nyang heula mana ulah bakal Geus lapar. Nyang heula. Ini lapar, man lila dan. Emang endog. Ma, loba endog. Mama iti heula engkau teu boga endog cenah. Hek sasangun. Anggur sia teh dicokotan wae, keur atuh antep cenah megar. Nah, ayam bisa ngomong. Ma, iya ayam bisa ngomong. Ma, iya ayam bisa ngomong. Ma, Au. Ma nyeri. Neng. Itu ayam nah aneh bisa ngomong. Kan apa? Mama nyeri. Emang lagi bisa ngomong kayak mama. Nah, salah bujurut ke batu. Nah, atuh tong diheureyan ai maneh. Henteu nyokot endogna. Naon? Eta mah keur mah eueuh deui hayam teh. Tong moal dipasak eta mah moal dipasak-pasak mah geus janji. Nih, nah. Kan mah teh boga ingon-ingon, beak tumpur. Ingon-ingon teh naon? Ingon-ingon teh atuh meuni sato, sato peliharaan. Apa ingon-ingon dan kayak ayana pelajaran bahasa Sunda geura sok. Heeh, da beleg abi mah kos emak. Malah pinter. Tong di ieu tong dicokotan wae endog teh bar. Nih atuh da loba nih, mama pedit. Lain pedit, emak teh diajar ieu irit. Ngepet tuh cenah. Nih, mama dia abi teh hayang makanan sehat dan bergizi nih. Lain ku endog hayang sehat bergizi mah. Naon atuh? Energen. Ih, da tara dipangmeulikeun. Sok ngaleleungit atuh teh. Aing mah isuk-isuk naon eta teh energen. Nah, Heuh tah keme carek budak teh. Naon atuh deui? Awas mun sakali-kali deui tah budak maneh nyokot endog urang. Cik atuh urang teh da hayang boga budak keme meuni kieu sia teh. Moal, moal kalem. Urang ge bakal ieu dijaga baik-baik. Ku abi minta hijinya. Ngambek geura. Tingalikeun we sia Sanggun ku urang mah lamun maneh nyokot endog urang, urang mah moal endogan deui saumur hirup. Moal, moal tong didenge si Anggun mah. Ih, cedit hayam teh nya saruana jeung emak. Itu lain hayam sembarang hayam. Naon teh? Wah, Tingalikeun we pokona mah urang mah moal endogan deui saumur hirup urang tah Moal, denge. moal, sumpah. Sumpah dek pae ayeuna moal. Moal cenah ngopi endog ieu moal. Mah pemalu ya sumpah-sumpah. Ganeh. Atuh da urang teh meuni teu kaorek boga budak, dicokot deui cokot deui iraha bogana. Ampura atuh, ampura tadi mah meureun kalepasan mana nya? Kalepasan cenah. Lapar atuh. Teu da urang ge boga ieu hayang. Teu tuh da urang ge hayang boga turunan hayam alus siga siga panjenengan gitu. Nya atuh kudu Hiji, kitu. dua, tilu, opat tuh udah anger hiji, dua, tilu, opat, dalapan tuh. Anger Tuh, udah dalapan henteu deui. dicokot. Heuh, henteu da henteu moal sumpah, sumpah. Oh. Nih mian gesan ani tinggal itu baru rom nyarori nih. Gesan ani tuh tempo baru rom. Nah, tuh ah ngadu ieu we. Ini tong makan geus teu rame keneh, geus pahan. Ya tuh yuk. Sok, Nah, saeutik buru. deui tuh gambarna nih da eleh. Aya sabaraha hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan, salapan tuh aya salapan deui. Eh pasang salapan sok lah. Sok. Hiji, dua, Ku abi tilu, anu, opat, ieu na lima, itu genep, mah. tujuh, delapan, salapan. Keun ah mana mau licik tadi. Karawat lumayan. Wih, loba euy. Nya tuh mah. Nu kieu mah da aya. Aya sabaraha ieu ayakan ya? 15.000. Oh, mahal-mahal teuing ah. Biasana oge 5.000. 5.000 ge dua emang nih. Bina-bina teuing ka abi teh. Murah, murah. Murah mah tuh 5.000 dua nya. Nya, abi butuh itu jang wadah samara. 5.000 dua nya. Nih pedit mah tong ka dieu ah pedit mah. Abi butuhna ge nyiru mah. Ih, jang ieu nya, jang Agustusan nu kieu teh mah. Ngelek bobokonya mang. Nya, kikieuan nya mang. Ih, mang nih. Ini sabaraha ieu? 20. Nih gampang pisan eta nyarios 20 20. Bari butut deui ah babarinya. Tong 20 atuh mah. Tong 20 5.000 we nya. Babari ah butuh oge da nyiru. Lumayan. Nyiru. Abi butuh ge da imah tuh aya keneh, sesep keneh tuh ge ieu mah. Sabaraha ieu teh? Enak sabaraha ieu teh? 20. Itu gerak. Ti halangan 7.000 ai mah. Ira ira ada terbalanja. Ai amang sok ngaleuleungit da teh langganan ieu teh. Heula iraha cenah. Nyiru atuh mah ah nyiru ieu teh itu ning saroe. Da butuhna ge nyiru atuh mangi. Nanyakeun eueuh nu aya. Ada tuh butuhna, anu butuh penting mah mah. Nu butuhna nyiru nyata. Anu kieu mah. Eta yang murah mah dibeli we. Sabaraha atuh mah jadina ieu? Meulina dua. Heeh, sok sabaraha? Bere dua. Heeh, meulina dua, bere dua tah. 7.000 nya. 7.000. 7.000 atuh. Can Atuh balik memang ah. Anu dieu ge. Tah ieu hihit sabaraha ieu hihit? 10. Nah nih leutik-leutik mahal 10. Mending iya we atuh. Tong 10 atuh mang 1000 emang. Nya kira salam lah tuh. Tak ieu tanu kieu jang namanya ieu ayo ada naon kieu teh. Langsung. Yang ada langsung. Panas. Anu kan. Ayo mang. Ayo mah jang ieu jang besek jang wadah bawang nya. Ih sarebuan nya, 1000 nya. 1000 aya akhirnya di kontan bae moal ngiri di. 1000 eh. Eh emang pedit-pedit teuing moal payu da mah. Ah. Pream ah emang nih siga nu teu niat dagang teh. Ah. Mang 1000 atuh. Kan mana? Nyeun sorangan. Mun bisa mah mang nyieun. Keur naon aya emang atuh nu bisa dagang. Ah, emang dagang teh kitu patut. Nyieun sorangan cenah. Mun bisa mah nyieun urang oge moal meuli. Eni mi ani barasu guru bau. Sia kita mana ge sarua ieu. Tuh bau sungut. Bau pisan eni. Sang baruk sungut pek. Tempo barasu pisan. Mana ge sarua ieu. Udah hadir pisan. Geus ah meni bau sungut. Ah, gambar bawaan ah. Ini udah bawa kabel. Nih, tong dibawa kabel atuh nih gambar nada yang ngabian nih. Anu. Nih atuh nih mian, enggak dia keraan nih gambarna nih. Bae ada orang ngarawat. Mana si buruk sungut ya? Nih mian nih cing burung sungut ah si Abiwin ah cing burung sungut urang sok gerak-gerakan. Mana guys si buruk sungut? Nih eta.